iya ampun boga minantu teh eueuh buluk ieu nagawena mah taku kolot wae tunggal isuk oge ieu jambu kembangan meuni di handap lain di luhur mah jadi bangga aing kudu sasaku wae unggal poe. Mending nyanyi ongkoh. Mati aku, ayahku tahu. Salaki aing tukang coet halu. Aduh salah diwae, biasa nama nyanyi itu pinter mate ah. Mati aku, ayahku tahu. Salaki aing tukang coet batu. Diwak di ah. Mak, mak. Nang jang. Lamun si Nyai nanyakeun, wing neka haji, bejakeun nya. Naon? Lamun si Nyai nanyakeun, wing neka haji. Emang duit saha nu leungit, Jang? Naon lah soles karena duit. Uing neka haji. Lebih sih si Nyai nanyakeun, bejakeun ku emak. Uing ka haji nya. Emang nundana di mana, Jang? Nya 10 ribu ge. Saha nu leungit duit. Uing neka haji, ka haji sugana pagawean. Tudang orang-orang leung elengotan atuh, Jang. Ampun. Geus lah, busingkeun. Geuning kalah ngoloyong budak teh. Jang, amun kapanggih ku emak nya ngenta komisi emak nya. Jor wae, komisi-komisi wae aing ka haji ni kenaan pegawaian. Lah, esek lah. Gitu mah. Hep. Naon men? Ah, curiga ya komisi-komisi naon ya? Emak, majarkan orang leungit duit. Lamun kapanggih, mana menta komisi. Ah, bohong. Bagi atuh mang, sok ulah sok saraka hirup mah. Yeh men, aing mana iraha urang ngabohong. Mana masuk? Mau ama ngabohong wae kacup ya ngabohong wae kamu ka uing mun lain keluargana. Iraha men ih semasa iraha. Geus kumaha mage? Naon sih komisina uing bagi-bagi? Naik ka haji nangan pagawean. Oh, ka oh, nyokot komisi ka haji? Lain. Wah, bohong amang mah sok itu teh. Bagi atuh mang. Berbagi atuh mang hidup ini harus berbagi mang. Kamu ka uing sok bagar oleh ka amang. Komisi naon atuh men aing mana? Hayu tadi sieun jeung sieun. Si emak tadi komisi-komisi cenah. Aing teu pajarkeun leungit duit ku mate ka sunteu nyaho sorangan ulun. Heeh, mah tapi lamun ulah leungit komisi bere atuh uingna. Aing ka haji dengan pegawean men. Moal aing komisi moal. Waduk ah. Ih, aing mah dasar. Oh, mah hidang geuning rajin sasapu. Mah. Mah nyapu. Ya. Nyai naon nyai? Ini rajin nyapu, ing tas di warung tadi tuh. Eueuh nararutup warungna. Hah, naon? Tas di warung tadi teh nararutup warungna eueuh nu muka mah keur sasapu ini rajin. Nyai manggih duit 10.000 henteu. Duit nah 10.000. Teu nyao. Duit saya emang duit mah leungit. Hah? Emang duit emak leungit 10.000, emang boga duit gitu emak. Tadi Jumanta ngomong leungit duitnya cina 10.000 nyai. Oh, Jumanta boga duit 10.000. Tapi tapi beja kain. Enak leungit kawalat Jumanta mah boga duit 10.000 teh sudah dibikin ke pamajikan. Leungit ngomong kak emak tadi Jumanta ngomong. Ngomong kak emak tadi Jumanta leungit duit gitu. Leungit. Oh, kak emak beja. Mak, kak mah bebeja tadi leungit duit cenah. Ngomong Jumanta ka uing boga duit 10.000 mak, sugan ngomong kumaha. Ayeuna leungit puas, we eta mah ta manehna sorangan nu etana. Nu boga dosa ta, kuna boga duit 10.000 teh bikeun ka pamajikan kuduna mah. Dimakan beraan leungit anu ku pamajikan henteu, mutuhna mah kumaha henteu. Jumanta na ka mana ayeuna? Mangka teh paya di imah Jumanta na. Jika anak poho nenden nyai eta teh duit mah. Ya, geus teu nanyakeun duit, nanyakeun Jumanta. Jumanta aya aya di imah teu apa mangkat mana ka mana kitu. Sok lengotan ngora-ngora oge eta mah. Ya, geus teu nanyakeun eta. Geus teu nanyakeun lunggatan lengotan duit teu Jumanta aya di imah apa mangkat apa di imah. Apa kumaha? Ieu na Jumanta na. Ayeuna di mana? Jumanta na ka mana ieu na?
Kayang memanggil ku emak, Nyai, sampai menang komisi. Geus teu ngomongkeun duit itu uing mah. Geus teu ngomongkeun duit, uing mah eta nanyakeun ka Jumanta, ka mana? Rek diomongan cuman duit 10.000 disulupat sulumput. Buktina kan ayeuna leungit teu kadahar pisan ayeuna mah. Pundung-pundung lah kayak mabatur. Ya. Nyai, tolong aja. Nyai, aduh. Dora, harese mau ngadu ngusna. Nyai, ke mana Nyai? Komisi.